Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi kitab wa ala alihi wa sahbihi wa mawala wa atib qulubana cepilna wa barik lana Allah ma bi jami kaslina wa qula uqudha usiya ya Fatah ya Halim cepilna ya Fatah ya Halim ya Fatah ya pantun mana udangkeun dik udangkeun pantun bagian D Bismillahirrahmanirrahim. B. Dalil akli sifat qiyamu binafsi. Dalil akli yang menunjukkan wujud dan hidupnya Allah, tidak membutuhkan tempat dan tidak membutuhkan zat lain yang menciptakan, ialah satu, bila mana adanya Allah diperkirakan memerlukan yang menciptakan, pasti hal ini akan mengakibatkan problema daur dan tasalsul. Hal ini mustahil terjadi bagi Allah. Maha tetaplah Allah qiyamu binafsi. 2. Bila diperkirakan Allah membutuhkan tempat, baik berbentuk mahal atau berbentuk makan, pasti Allah termasuk johar. Kata Nabi, johar arod, benda baru yang adanya membutuhkan pencipta. Maka hal ini pun mustahil bagi Allah. Tetaplah bahwa Allah qiyamu binafsihi. Bismillahirrahmanirrahim. Sabadana urang imankeun ngayakinkeun nauhidkeun yen Allah kasifatan ku sifat qiyamu binafsihi, mangka urang kedah apa dalil-dalilna sifat qiyamu binafsihi. Boh etamah dalil akli, dalil akal, atanapi dalil nakli, dalil Al-Qur'an. Cekap salah sahiji. Upama urang terang kana dalil akal, dalil akli, terang kana dalil nakli, cekap ku dalil akal. Urang terang dalil nakli, dalil Quran, teu apa dalil akli, cekap karteuseun teh. Lamun urang teu apal kana dalil nayen Allah kasifatan ku sifat qiyamu binafsi, bari urang kumaha mampu, maka sah bae iman Islamna ngandoraka ku teu apal kana dalil. Kajaba lamun jalma anu bodoh teu bisa ngitung, teu apal kana dalilna teh sah iman Islamna oge dihampura. Pedah naon bodoh. Tah dalil akli, nah yen Allah kasifatan ku sifat naon qiyamu binafsihi, kaiji lamun Allah
mika butuh kanu ngayakeun kanu nyiptakeun tangtu nu nyiptakeun ogena mika butuh kanu sejenna deui nu sejenna mika butuh kanu sejenna deui nu sejenna mika butuh kanu sejenna deui bakal timbul naon daor sinareng tasalsul deui lamun Allah mika butuh kanu ngayakeun pasti nu ngayakeun ngabutuhkeun kanu ngayakeun deui nu ngayakeun ngabutuhkeun kanu ngayakeun deui nu ngayakeun mika butuh kanu ngayakeun deui bakal timbul daor sinareng tasalsul ari daor mah muter kadosen teu taroh lamun Allah mika butuh kanu ngayakeun nu ngayakeun ngabutuhkeun kanu ngayakeun deui nu kadua naon ngabutuhkeun kanu ngayakeun Allah nu katilu pasti ngabutuhkeun yang opat ngabutuhkeun Allah kanu sajende kanu kahiji 2 3 4 eta namina daur ari tasalsul mah berantai-rantai teu aya ujungna lamun Allah mika butuh kanu nyiptakeun mika butuh kanu nyiptakeun deui nu kahiji kadua katilu kaopat kalima nepi ka triliunnya miliar triliun ta eta teh mustahil bagi Allah. Kaduana dalilna yen Allah kasifatan ku sifat qiyamun nafsi diperkirakeun lamun Allah mika butuh kana naon kana tempat tangtu Allah teh johar tangtu Allah teh naon arod kadosen teh tangtu Allah teh naon johar tangtu Allah teh kumaha arod kadosen teh naon disebutkeun johar disebutkeun naon teh johar teh anu sok ngancik dina naon dina jirim kadosen teh berarti lamun Allah mika butuh kana naon tempat berarti Allah teh naon jirim sedengkeun jirim teh eta teh barang anu naon anyang atuh jelas Allah mah teu mika butuh kana tempat jeung teu mika butuh kanu ngayakeun da anu mika butuh kana tempat nu ngayakeun mah teu aya sanes iwati saha Allah iwati manusia kartosen teh deui Allah mah teu ngabutuhkeun kana tempat lain jirim kartosen teh lain naon lain arod lain naon johar nu sok mika butuh kana tempat jeung kanu ngayakeun mah makhlukna Gusti Allah taeta namina dalil aklina sifat qiyamu binafsi se dalil nakli qiyamu binafsi firman Allah dalam surah naon Al-Ankabut ayat 6 innallaha lagoniyun anil alamin artinya sesungguhnya Allah yakin maha kaya tidak membutuhkan sesuatu dari alam semesta dan firman Allah lagi dalam surah Al-Baqarah ayat 255 Allahu la ilaha illa wal hayyul qayyum artinya Allah tidak ada Tuhan selain Dia yang hidup kekal pendiri tanpa yang lain. Dalil Qur'ana yen Allah kasifatan ku sifat qiyamu binafsihi bidawa Allah dina Al-Qur'an innallaha lagoniyun anil alamin saestuna Gusti Allah teh eta teh beunghar sugih goniun anil alamin tina sakabe alam bisa diartikeun Allah teh beunghar teu ngabutuhkeun kana tempat teu ngabutuhkeun kanu ngayakeun jadi eusian naon teh lagoniun anil alamin teh Allah teh beunghar teu mika butuh kana tempat teu mika butuh kanu ngayakeun mitos ku akang dijelaskeun teu aya dinu pangbeunghar-beungharna iwati saha Allah eta mah beunghar naon hakiki teu beaku dipikeun oge teu beuseun kunu naon kunu mentah oge pidawu Allah dina Al-Qur'an Allahu la ilaha illa wal hayyul qayyum ta ieu mah
dalil naon nakli sifat qiyamu binafsi sinarang sifat naon hayat hartosna Allahu ari Gusti Allah la ilaha teu aya dipanggil eta tetep atau sente teu aya di pangeran eta tetep illa huwa kajaba Gusti Allah. Jadi dina ngucapkeun la ilaha teh Allah mah geus aya ulah kaeuweuhkeun la ilaha teu aya di pangeran Allah urang mah ulah dieuweuhkeun aya illallahu kajaba naon Gusti Allah. Lamun kieu la ilaha Allah teu aya di pangeran kajaba Allah urang dieuweuhkeun illallah kajaba Allah aya diayakeun di berarti pir Islam mimiti kafir la ilaha illa la ilaha teu aya di pangeran kajaba Allah urang kana naon kaeuweuhkeun kafir Allah kajaba saha Allah berarti Islam kados teu kunama kumaha Islam la ilaha dina hate mah geus aya Allah teu kaeuweuhkeun Allah mah illallah kajaba Gusti Allah berarti salam lamun teu kitu la ilaha pangeran urang dieuweuhkeun atau teu berarti kafir illallah kajaba Allah berarti Islam pir Islam kunama Islam la ilaha teu aya di pangeran Allah urang mah teu kaeuweuhkeun illallah kajaba Gusti Allah kartos teu etanya la ilaha anu salajengna di dieu sifatna teh al hayyu sifat hayat ieu dalil teh dalil dua hiji dalil sifat hayat dua dalil sifat qiyamu binafsihi al hayyu anu hirup Allah teh hirup teu aya kawitna hirup teu aya tungtungna hirupna beda jeung manusia mah hirupna ku nyawa Allah mah teu ku nyawa aya di makhluk Allah hirupna teh ku insang seperti lauk Allah mah ku insang tapi ku sifat hayatna Allah aya nu hirupna teh ku geutah tatangkalan Allah mah ku geutah aya nu hirupna teh ku sinar matahari kareta naon gantung aya nu hirupna teh ku aki seperti mobil jeung naon jeung motor aya nu hirupna teh ku naon ku anu sadaya lain pikeun saha Allah al hayyu anu hirup teh kawitna teh tungtu kalawan hirupna beda jeung hirupna saha makhlukna Gusti Allah al hayyu anu naon hirup oge al qayyum anu jumeneng bisian dia ulah jumeneng kalawan datna sabala jumeneng kalawan datna ceuk nu awak mah jiga Allah teh ngajedeungkeun sorangan tak pendapat para ulama naon usulin pek manaan eta naon teh eta sifat qiyaum nafsi ulah di manaan kumaha jumenang kalawan datna tapi manaan Allah mah teu mikabutuh kana tempat Allah mah teu mikabutuh kana ngaya gendak goniun anil alam kartos teu D golongan yang meniadakan khawarij qiyamu binafsi kaiji kafir yang merubah Injil asli di antara tentang sifat-sifat Allah mereka mengatakan bahwa Allah Tuhan itu trinitas rangkaian dari 3 oknum 3 jirim Johan di antaranya 1 jelmaan wujud menjadi Allah jelmaan ilmu menjadi putra Isa, jelmaan hayat dengan kata Ruhul Kudus malaikat Jibril. Ada juga ayat yang menunjukkan kesalahan kafir Nasrani dari Khawarijnya itu surah Al-Maidah ayat 13. Fabima naqdihim misaqahum la'annahum waja'alna qulubahum qasiyah yuharrifunal kalima amma wadi'ih wa nasu haddam mimma dukiru bih wala tajalu
tattali'u ala kha'inatam minhum illa qalilam minhum. Artinya, karena mereka orang-orang Nasrani mendengar janjinya, melanggar janjinya, kami kutuk mereka dan kami jadikan hati mereka keras, membantu mereka suka merubah firman Allah dari tempat-tempatnya Injil dan yang asli, dan mereka sengaja melupakan sebagian dari apa yang mereka telah diperingatkan dengannya, dan kamu Muhammad senantiasa akan melihat khianatan dari mereka kecuali sedikit di antara mereka yang tidak berkhianat. Mereka membelok dari ketentuan qiyamu binafsi bahwa Allah rangkaian dari 3 jirim, Tuhan Isa Yesus berjirim. Para pelajar sadaya, golongan anu nyimpang tina naon? Tina qiyamu binafsi, golongan khawarij. Mana golongan khawarij anu nyimpang tina sifat qiyamu binafsi? Nomor kahiji kafir Nasrani. Kafir Nasrani, para pelajar sadaya, maranehanana ngarobah kitab Injil, termasuk Yahudi ge ngarobah kitab Taurat. Kata sente, mana di antara Nasrani ngarobah karena kitab naon Injil, manehanana para pelajar sadayana berpendapat bahwa Allah teh dibikin dari jirim. Dibikin dari jirim, 3 naon jirim. Nomor kahiji aya Allah wujud menjadi Allah. Kedua hiji jelma wujud menjadi Allah. 2 ilmu menjadi putra Isa. 3 jelmaan hayat dengan kata Ruhul Qudus. Jadi Allah teh didamel naon 3 Allah. Bahkan tina sapali keterangan mah Allah teh dijieun tina 3 naon gabungan, aya Allah naon Bapa, aya Allah naon Ibu, aya Allah naon Anak. Mana aya Allah naon anak Nabi Isa? Mana Allah naon ibu nyaeta Siti Maryam? Aya Allah naon deui Bapa Ruhul Qudus, Ruhul Qudus malaikat naon Jibril. Taya teh anu menyimpang tina sifat qiyamu binafsihi, kalebetkeun sifat naon kafir Nasrani, marobah bahwa Allah teh dibikin dari 3 naon okom, dari jirim hiji naon Allah naon putra ngancik di Nabi Isa. Nomor kaduana Allah naon ibu ngancik di Nabi Isa Siti Maryam. Katilu aya Allah Bapa ngancik di Ruhul Qudus, malaikat naon Jibril. Taya teh anu parantos nyimpang tina sifat qiyamu binafsi. Bahkan dina naon dina Al-Qur'an surah Maidah ayat 13, pabima naqdihim misaqahum. Nasrani manehna geus ngalaan kana naon, kana perjanjian. Manehanana hayang naon pedoman ka Allah. Ya Allah, abdi nyunkeun pedoman kau kahirupan abdi, oge kau kahirupan naon masyarakat. Ame masyarakat kumaha salamat di dunia jeung di alam naon akhirat. Akhir kemudian kalau dilungsuran kitab Injil, kalawan kumplit dina eta kitab Injil, ngan para pelajar ngan Yahudi eta la'annahum waja' ku Allah dilaknat eta naon Nasrani, waja'alna qulubahum qasiyah, kalawan hatena dikuma diteaskeun bagikan batu. Geuningan eta saha Nasrani dilaknat ku Allah, oge hatena diteaskeun ku Allah sabab maena yuharrifunal kalima amma wadihi,
maraneh anana geus ngarobah kalimah tina tempatna, termasuk ngarobah kitab naon Injil dirobah. Jadi manehana nama lamun akur jeung naon hatena ditarima, kitab Injil teh lamun teu akur jeung hate teu ditarima. Kepan maneh teh hayang naon? Buka podo geus aya ka dirobah. Dina kitab naon Injil jalma anu naon jinah. Upana jinahna teh lain jinah muson wajib diranjang. Jalma anu jinahna naon muson wajib dikumaha tadi mah dijilid zaman lianti jinah muson nu jinah muson ku diranjan hatta yamut sehingga maut eta teh di aya kitab Injil teh kumanehana dipupuh dirobah naon sababna sabab jinah teh eta teh pagawean manehanana. Jadi anu teu akur jeung hate mah ditolak, bahkan nolak dina ngarobah sifatan-sifatan Kangjeng Nabi. Kangjeng Nabi rarai beureum semu bodas kemerah-merahan, diganti bahwa rarai Kangjeng Nabi seperti urang bule. Tuluy deui panon Kangjeng Nabi sisina bodas ngepiak, tuluy tengahna hidung ka cida pan pangsena panon mah tengahna hidung ka cida sisina bodas. Urang mah sok semu beureum tantang urat. Ada dirobah bahwa panon Kangjeng seperti bulau. Oge rambut Kangjeng Nabi galing muntang. Yen galing muntang na hideungna teh seperti galing muntang hideungna bulu bang bara. Eueuh di nupang saesena bulu ieu teh bulu bang bara, hideung bercahaya. Eueuh di nupang saesena galing bulu bang bara, galing ombak mai. Kokna banyu beda jeung anu galing-galing pisannya ieu mah dirobah bahwa rambut Kangjeng Nabi teh seperti bulu jagong. Subhanallah. Ta eta naon teh Nasrani teh yuharrifunal kalima amma wadihi wa nasu hadda mimma dukiru bih. Manehanana geus mopokeun hadon mimma karena hukum ti Allah anu ayeuna kitab naon teh dukiru bi padahal manehna arapaleun ngan maya dipopohokeun. A'udzubillahi min nya di urang ge kade seperti Nasrani. Mayun Al-Qur'an teu meunang kana Al-Qur'an nu'minu bi ba'din wa nakfuru bi ba'din. Kana Al-Qur'an sebagian diimankeun sebagian teu diimankeun. Nu akur jeung hate diimankeun, nu akur jeung tujuan diimankeun, ngalamun teu akur jeung tundra ditendang teu meunang. Rek akur jeung hate teu akur jeung hate ngaran-ngaran hukum ti Gusti Allah mah teu meunang dikumaha ditolak. Sabab nu ngadamual Gusti Allah. Da aya hukum anu teu akur jeung hate awewe. Mana bab waris. Lamun dibagikeun warisan lalaki menang 2 bagian, awe sebagian. Awe bakal naon? Bakal ngamuk akur pada putana diwilah-wilah. Teu adil anu padahal keadilan Gusti Allah. Lalaki dibere 2 bagian, awe sebagian, pang lalaki dibere 2 bagian sababaka nanggung jawab boga 2 dibikeun hiji ka pamajikan. Pamajikan boga naon hiji bakal dibere ku sakeje seperti itu namanya adil. Lamun diakurkeun tah adil. Teu ku akang dicontohkeun boga budak SMA atana SMK nu hiji di mana di Abron. Nu hiji SD di mana? Di paling Lebak. Tu diberi duitna teh aku 5.000 cing adil teu? Teu. Ari ka SMA deukeut cukup numpak calana. Teu kudu make bensin deh calana ge. Tapi ka Abron mah kumaha? Jauh kudu make bensin. Kumaha adilna? Kanu SD mere 5.000, ka Abron mere 15. Itu namanya ada adil. Ya gitu keneh lalaki diberi 2 bagian, awe sebagian, sabalaki bakal nungja diberi 2, dibikeun terkaras ku bikin kabeh. Awe buka hiji pan diberi ku bisa laki laku salaki asa hiji dicora 2. Itulah keadilan sah Gusti Allah. Termasuk deui
masalah naon nyandung pangkihu ma tobalakum minan nisa masna wasulasa waruba. Baik lalaki nyandung bisa dua. Duh cenah genan lamun hiji mah teuh yang gegero cenah tambahan hiji deui. Aduh ya teuh yang mencetan di mata capek cek salaki tambahan hiji deui ya. Aduh ieu ting yang sasapu di imah tama jadi opat menang awal lalaki nyandung opat sing lawan awe kumaha nolaknya ulah ditolak tapi dauang dan menang setelah menaon halo Bandung ibu kota boro-boro nanjung hiji oge teu apa ada meninggi naon hiji da mah beak-beak Larasente tah kapungkur agim no nya no pikir kalau awe no kalungkur teu narima wajib Gusti tarima ieu hukum ti Gusti namun abdi teu kiat upami pangyanung eta mah lain lah narima kana hukum kan abdi teu kiat keimanan teu kiat kasobanon pangyanung teu numawi Al-Qur'an mah diterima ku keimanan rek akur jeung hate teu akur jeung hate atas wajib diterima wa qalu sami'na wa ata'na aku mendengar dan aku sanggup melaksanakan yang diperintahkan oleh siapa Allah Subhanahu wa taala wala tajalu tatali'u ala khainatin minhum illa qalilam minhum teu eureun-eureun Nasrani manehna tuluy kumaha hianat tuluy kumaha ngalbah illa qalilam min kajaba setik anu teu hianat darasenta anu salajengna mereka membelok dari ketentuan qiyamu binafsi bahwa Allah rangkaian dari 3 naon jirid Tuhan Isa Yesus berjirid pendapat kafir Nasrani ini didakwa oleh Allah kepada Nabi Isa, wahai Isa, apakah umatmu diperintahkan untuk menyembahmu? Spontanitas Nabi Isa menolak. Ya Allah, Maha Suci Engkau, aku tidak pernah mengatakan demikian, tidak pernah memberikan doktrin seperti itu. Kisah ini dijelaskan dalam surah naon Al-Maidah ayat 15 wa idh qalallahu ya Isa ibn Maryam a anta qulta lin-nasi ittakhiduni wa ummi ilahin min dunillah qala subhanaka ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqqa in kuntu qultuhu faqad alimtah ta'lamu ma fi nafsi wa la a'lamu ma fi nafsik innaka antal alimul ghuyub. Para pelajar artinya dan ingatlah ketika Allah berfirman wahai Isa putra Maryam apakah kamu mengatakan kepada manusia, jadikanlah aku dan ibuku 2 Tuhan selain Allah. Isa menjawab, Maha Suci Engkau, tidak patut bagiku mengatakan apa yang bukan hak. Jika aku pernah mengatakannya, maka tentulah engkau mengetahui apa yang ada pada diriku. Dan aku tidak mengetahui apa yang ada pada diri engkau. Sesungguhnya engkau maha naon mengetahui kepada perkara yang gaib. Nabi Isa didakwa ku Allah di alam akhirat. Naon didakwana teh? Sabab ku umatna dianggap sebagai pangeran. Putra saha? Allah. Maka didakwa ku Allah wa id qala Allah tasawur Allah ya Isa bin Maryam, hei Isa putra Maryam,
anta qulta lin nasi ittakhaduni wa ummi ilahaini min dunillah. Isa, pernah baheula maneh anjeun nyebutkeun kami teh sebagai putra Allah, uge naon teh ibu kami sebagai ibu naon Allah, pernah aja ngucapkeun itu ke umat waktu di alam dunia. Nabi Isa ngawal qala subhanahu masusidat Gusti mayakunu li an aqula ma laysa li biha. Abi teu nang kinten-kinten kedah nyebatkeun kitu anu lain hak. Dan pernah abi nyebatkeun abi sebagai putra Allah. Dan pernah ka umat yen naon teh ibu kami sebagai ibu nasaha Allah teu sama sekali. Kadeun teh subhanaka ma yakuli an aqul ma laysa li biha in kuntu kultuhu faqad alim. Tak lamun abi nyebatkeun kitu tang Gusti terang kana manasah abi. Tak lamu ma fi nafsi Gusti terangan kana hati abi wala a'lamu ma fi nafsi, tapi abi mah terangan kana diri naon abi. Innaka antal ali alamul guyubnya. Panjangnya. Alamul guyub Gusti anu terang kana naon kana alam kana manasah abdi. Didakwa kolo. Jadi itu pisan-pisan Nabi Isa alaihissalam anjeunna nyebatkeun kami sebagai putra Allah, oge ibu sebagai ibu Allah. Ruhul Kudus sebagai malaikat sebagai bapa Allah teu sama sekali. Jadi nu salahna teh saha? Para pelajar sadaya nah nu salah nama deui kaum. Bahkan para pelajar sadayana Nasrani manehanana nyebutkeun yen Isa teh naon terbunuh. Padahal Nabi Isa mah teu terbunuh. Nu dinaonna nu dibunuh mah si beh Nabi Isa. Dina waktu dikejar Nabi naon Isa ingin dibunuh, langsung anu ngejarna nu rek ngabunuh saur Allah he malaikat Jibril usap tah beungeutna barang diusap teh persis seperti Nabi Isa alaihissalam. Nabi Isa diangkat ka mana ka langit. Mawi opat nabi anu can maot di langit sabaraha dua, di mana di dunia dua. Begitu rek ngabunuh rupangana ngabunuh ka Nabi Isa, Allah miwarang ka malaikat Jibril usap beungeutna diusap persis seperti Nabi naon Isa. Nabi Isa diangkat ka langit langsung dihantem eta naon teh anu siga Nabi Isa. Palai Nabi Isa wah Isa naon meninggal. Habis Nabi Isa langsung digantungkeun disalib pada si beh Nabi Isa. Ai buktina kumaha? Ieu ceuk saurang mah siga Nabi Isa, seseorang lain Nabi Isa. Kumaha pikeun nganyatakeunana upamana ngan akan apa jumlahna anu ngejar Nabi Isa. Wak jumlah wang hitung enak aya 1000 urang 1 2 3 lamun pas sakumaha 1000 berarti bener eta Nabi Isa. Ngalamun cemaha pamana 888 berarti eta teh lain Nabi Isa du barat urang. Sok 1 2 3 4 5 6 7 8 10 888 balikan deui 1 2 3 888 saurang aya nu nganyatakeun bener Nabi naon Nabi Isa saurang di asa mang euy katuh teh po naga tingalina supuna rombeheun Nabi Isa rombeheun nya atuh teu aya korongan deui mana bisa gede lompat korongna pan aya para nabi mah dijamin cenah kebersihanna nya air kemudian disalib lain Nabi Isa tapi si be Nabi Isa mah diangkat ke mana ka langit engke bakal turun ke alam dunia langsung turun teh ka kota naon Madinah ka Masjid Nabawi ka makom Kangjeng Nabi langsung kadinya di mana rek kiamat teh kalawan Nabi Isa anjeunna turun ka mana ka alam dunia lain rek nuluykeun naon syariat Nabi Isa tapi rek nuluykeun syariat Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Buktosna syariat Kangjeng Nabi naon Al-Qur'an.
Daraseun tak syariat Kangjeng Nabi moal bisa aya nu nyalin. Kados sabab Nabi anu naon anu terakhir tak lamun menyebut yen Isa terbunuh, yen Isa disalib eta teh keur ningalikeun kana kabodohanana anu pada anu dibunuh mah sana si Nabi Isa oge Nabi Isa mah diangkat ka mana ka langit. Aya ena di langit. Dua anu nyimpang tina qiyam binafsi kafir batiniyah. Kafir batiniyah yang mengatakan bahwa Allah tidak qiyam binafsi. Jadi kafir batiniyah menyebutkan Allah teh teu qiyam binafsi berarti kumaha ngabutuhkeun kana tempat, ngabutuhkeun nu ngayakeun. Sebab Allah berada pada tubuh manusia. Allah teh cenah aya na tubuh manusia sehingga mereka menghilangkan syariat Islam. Nah, jadi Allah teh anu aya dina naon dina badan saha manusia mana menghilangkan syariat naon Islam. Teu kudu salat, teu kudu puasa. Oge di mana-mana naon di mana-mana salat cukup we kudu ngadoa. Dur lohor ngadoa we salat eta. Aduana tuh kudu naon tuh kudu ngadoa cukup nate. Asar ngadoa jadi salat. Anu padahal para pelajar sadaya eta teh keur ningalikeun kana kabodoh teu apa takrif salat. Pan ari salat teh kabagi dua hiji aya salat ceuk lugot, kadua salat istilah. Ari salat ceuk lugot mah adoa ngadoa. Di mana orang ngadoa termasuk naon salat. Ari ngaran salat ceuk istilah mah ucapan pagawean anu mimitian ku takbir tungan ku awe salat. Ucapan sebutkeun rukun naon? Rukun qoli, takbiratul ihram, maca Fatihah, tahiyat naon ahi nepikeun ka Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Tuluy maca salam nu kahiji. Oge rukun fi'li naon ruku, hudang tina ruku namina iktidal, sujud gugah tina sujud dua kali, tahiyat naon akhir, oge kudu aya tumaninah dina rukun naon fi'li, aya rukun qalbi naon niat tina hate, tah eta ngaranna teh naon salat. Atuh lamun jalma salat cukup ku niat, cukup ku ngadoa, eta mah salat ceuk lugot lain ceuk istilah. Kasagarup page lamun cukup ku niat mah ngeunaan teu. Henteu. Pamana kieu ge santri santri. Oke, asar karakang hadinya. Henteu. Akang bogana bodohan teh nya. Bodohan. Pada asar ka dieu akang ada masangona bodas enak teh. Si anjurnya. Keduana bakar ayam, bakar lauk, ikan, oke sate. Sate ada 3 macam. Sate naon sapi, sate naon deui, ayam, bebek atau sentenya. Sambalna geus saya gikeun nya. Ge asal ka dieu kabeh. Ulah darah heula ti imah. Daratang we nya santi. Santi ulah bakadar sok cari heula. Oh hayang da cukup ku niat ngeunah mah ada gitu. Sok niat teh nah hate hayang dahar sing wareg. Tapi ku niat tuh bakal saya sabareugna teu. Henteu. Tah jalma kumaha anu cukup salat ku niat teh eta teh keur ningalikeun kana kabodohan teu apa takrif salat, teu apa takrif naon niat. Pan ari niat ngamal hiji perkara prak ngalaksanakeun. Dulu niat sholat jadi lohor, tapi tadi pelaksanaan lain sholat, lain niat. Dina niat nongeng geus salah, dina sholat nongeng komo lebih salah. Tak tanya naon ari ngaran niat, naon ari ngaran sholat, tanya kurang. Wah cukupin niat teh sholat teh niat, naon ngaran niat gitu, naon ari ngaran sholat. Da gaya naon aya jawab nih, akang tadi berecis, manehna tarakun. Orang-orang terusilannya Kang keterangan aku teh saya keterangan
ditanya bahkan punten naon hartosna kunut mana keterangan anak anu nyaram naon kunut ayolah tanya teu bisa ngajar begitu barawe kita teh tapi mah santai Kang nya lagi kalau ini debat atau bisa mata kita baca lagi naon Kang tarawih 20 teh ditunakan naon ngaran tarawih mana naon larangan anak keterangan tarawih tele 20 digitukeun mah kumaha teu bisa ngajak lah entah kali santri mah ulah kaleh gelengnya geleng-geleng deui gitu nya tapi ulah kita jadi nampak selamun dia mah gitu nya aya naon aya santri 2A naon dina mobil aya dina luar santri eta mawa bangsa intelek terus yang babaturan teh naon yang babaturan teh bahasa Inggris we eta duaan ulah geleng urang bahasa Arab gitu nya aduh bahasa naon bahasa Arabnya bahasa anu kumaha teu bisa bahasa Arab doa we jeung bahasa Arab nya Allahumma nas'aluka salamatan fid din jawab wa bi'atal biasa ziyadatan fi ilmi barakatan fil ilmi wa taubatan qabla wa rahmatan idal maut wa biratan Allah hawina fi saqar wa najata minan nar wal afwa idal hisab langsung we naon ya sunasina sunusin wah repek was gak angkat incang lah nah tuntung minta jamur jago bahasa Inggris teu apal doa salamatnya kenapa doa salamat aera warnanya tentang jangan itu mah bahasa Arab doa salamat pakai bahasa Arab itu nah gitu sih kata jangan lah anu teu apaleunnya alfiah jangan teu apal bahasa Arab alfiah kayak gitu kayak Jeromia mah anjir kalau ngulang mur kamu waksa bosan ismun wafil muhaqqun jalan nah paling semua ya rabbu bil hamdi wa tanmi udah atul alamin wal qasam wa rabbul rabbi wa yamin wa ilawan wa ala fi wa berubah paling eta mah apal Jeromia itu jangan we tanya tajwid ada sebenarnya nu cara paling mah alfiah nu cara sebab Allah berada pada tubuh manusia sehingga mereka menghilangkan syarat Islam sebab komando perintah Allah tergantung kemauan manusia itu sendiri. Jadi perintah Allah teh cenah genang kumaha hayang kumaha. Ieu kafir naon? Batiniah maling perintah Allah maling cenah genang. Madog mau tak kena gitu melakukan judi perintah Allah itu teh itu. Itu namanya kafir batiniah kata sentenya manusia perintah yang mereka simpangkan kepada yang sesuai dengan nafsunya seperti perintah sholat mereka katakan cukup dengan niat kata sentenya jadi disimpangkan maya nama sholat cukup baik niatnya niat saja zakat berarti membersihkan diri dari sifat-sifat kotor di mana geus nisab zakat teu karuka zakat kabersihkeun hate we tina ujug ieu takabur disimpang-simpangkeun rek mah gitu subhanallah naon rek zakat da ieu tarif zakat mah naon membersihkan kotoran manusia ulama sia teu zakat kitu nan termasuk zakat ya cenah kita kadoseun teh tilu kafir pula sifah yang mengatakan alam ini qadim alam qadim Allah non alam ini qadim Allah pun terdapat di dalamnya pergerakan alam berarti pergerakan Allah juga akidah ini adalah underbow kafir ibahiyah dahriyah sabsato on materialistisnya dan komunis aya kafir pula sifah mana kafir pula sifah anu menyatakan bahwa alam semesta teh naon qadim ai qadim teh teu aya kawitna teu aya tungtungna
kalawan Allah teh aya dina jero naon alam dina anu qadim sehingga pergerakan ieu naon teh ieu alam dunia teh pergerakan Gusti Allah jika benar tapi salah ada teh jika benar salah jadi alam itu qadim kados teh demitina teh naon tungtungna kalawan Allah teh aya dina naon alam anu qadim sehingga pergerakan naon alam dunia itu pergerakan Gusti Allah tanu kitu namina kapilpulasipah atanapi komunis subhanallah da loba bahasa-bahasa jika bener tapi salah sok cara naon ini aki-aki incu kadarieu rek papatah ka incu ye incu nya sing kuat iman Islam teu aya dipanggil kajaba Allah keun model Nasrani Yahudi mada ngabugan pangeran masing-masing sing eta obrolan bener salah jika bener tapi aku pengen teh awah ya itu sing bener-bener pangeran kalau ulah luntur kahujanan ulah gedag naon keanginan teu aya dipanggil kajaba Allah eta cenah Nasrani jeung Yahudi eta mah ngabogaan pangeran masing-masing eta jika bener tapi salah kumaha salahna teh para pelajar sadayana nya ngabenerkeun ka Gusti Allah nya ngabenerkeun di luar Allah aya di sa Allah kudu mah kieu itu sing bener-bener pangeran kalau teu aya di pangeran kajaba nu nyembah kalian tong lain Allah eta mah Allahan takuna mah kumaha gitu daresan tayo ogenan kafir batinia atanapi di non komunis banyak berpendapat bahwa alam semesta teh naon qadim Allah teh ngancik di alam semesta bergerakna alam dunia teh ku bergerakna saha Gusti Allah tetapi naon digas bener tapi salah ieu teh nu nyimpang tina sifat qiyamu binafsihi kata aya di naon atan kafir sabsatohnya jadi kafir pula sifatnya bisa dinyatakan kafir naon ibahiyah nanti dahriyah sabsato atanapi komunisnya opat kafir mujasimah yang mengitikarkan bahwa Allah itu berdiri kakinya di bumi dan kepalanya di arah berbentuk pemuda atau kakek-kakek tua renta ya Allah jadi isana teh ai kafir naon mah pula sifatnya Allah teh berbentuk pemuda kakina di bumi sirahna di aras atanapi berbentuk naon deui kakek-kakek kakina di dunia katus henteu di bumi ari sirahna dina aras teh teh geus nyimpang dina kiamat depan Allah mah teu ngabutuhkeun kana naon tempat hareuseun teh are eta nyincak kana naon kana bumi tempat huluna kana naon kana aras tempat deui berarti nyimpang tina sifat qiyamu binafsi disebutkeun kafir mujasimah termasuk kafir mujasimah deui jalma nu berpendapat bahwa Allah teh di mana di surga pedah aya naon dipake dalil manehanana yen ahli surga bakal ningali dat Allah jadi ahli surga bakal ningali dat Allah atau kafir mujasimah berpendapat bahwa Allah teh di surga anu padahal ahli surga bakal ningali ka Gusti Allah di sawarga teh tapi Allah na anu kasifatan ku sifat naon qiyamu binafsi teu ngabukeun kana tempat oge kasifatan ku sifat naon mukhalafatul beda dengan aya teu naon teu berbentuk seperti naon bae teu nu penting urang mah percaya dipake naon alasan manehna teh bahwa Allah teh aya di mana di surga kados sabab ahli surga ningali dat Allah sebatin kafir mujasimah kafir mujasimah Nasraniyah yang mengitikan bahwa Allah adalah sinar langit dan bumi mereka berdalil dengan firman Allah Allahu nurus samawati wal ard
Artinya ayat ini menurut mereka Allah adalah cahaya langit dan bumi, padahal yang sebenarnya Allah yang menyinari langit dan bumi. Nomor kasabaraha kalimana kafir mujasimah nuroniyah. Nuroniyah teh cahaya. Jadi Allah itu dibikin dari cahaya dan langit. Wah, lamun jama kurang akidah ya, ari Allah teh dibikin tina cacing langit. Bener, mana mah teh apa lo pidahu Allah, Allahu nurus samawati. Oh, benernya ya Qur'annya cenah ge. Ya Allah tik bahas tuh sa urang. Allahu nurus samawati wal ar. Allah itu bukan dibikin dari cahaya langit dan bumi, tapi Allah teh yang membikin cahaya langit jeung naon jeung Allah nurus samawati. Matak kamari aya pendapat dua pendapat ulama kholaf, ulama naon, talab sebagian ulama aya anu ngebekukeun tos eta mah sangakeun maknana ka Gusti Allah. Allahu nurus samawati wal ardh, atau Allah langkung unia kana makna. Anu berpendapat deui sabab Al-Qur'an teh pikeun ngajelaskeun pek we salurkeun jeung makna anu akur jeung akidah. Allahu nurus samawati wal ardh lain Allah dibikin tina cahaya langit jeung bumi, tapi Allah teh yang membikin cahaya langit, yang menyinari cahaya naon lah. Ayat kapil karomiyah yang mengitikan bahwa itu bertempat di aras. Wah, di arasnya. Golongan ini dinamakan karomiyah sebab sponsornya adalah Ibnu Karom. Jadi Allah teh cenah ucangi di Allah. Tidak Allah kuma ar-Rahmanu ala asis tawa. Yang Allah teh ucang angge di mana? Di aras. Disebutkan kafir karomiyah sabab naonna teh pimpinna Ibnu Karom. Padahal lain Allah naon cicing di arah, tapi ar-Rahmanu ala asistawa teh Allah teh yang membikin naon arah. Lain aya di mana di arah. Namun di arah berarti Allah teh qiyamu binafsi. Kata da ari arah tempat. 7. Sebagian dari golongan Syiah ada yang mengitikan bahwa Allah menetes di Sayyidina Ali. Syiah. Allah teh jadi netes cicing di Sayyidina Ali. Itu namanya naon? Kafir naon? Golongan sebagian dari golongan Syiah. Kafir kene Syiah. Subhanallah. Di netes saha di Sayyidina Ali peda sede seueur naon? Seueur keanehanana. Wah, di antara sahabat anu pangnaon Sayyidina Ali mah teu narima kudu Allah netes di Sayyidina Ali. Kan pendapat saha Syiah karena loba naonna loba kanehan di Sayyidina Ali bahwa Allah teh netes cicing di Sayyidina Ali. Entah mangawe atuh. Sayyidina Ali di manumpak naon kuda tok guling-gulan tong mah. Di mana ngadek jelema teh kos ngadek takasau. Tek perang Jawa kabeh kadek. Padahal geus apa cicing ge kieu tah. Hiji deui. Ulah prekeun digitukeun ku budak seukeut-seukeut. Oke, di mana-mana naon, di mana-mana kafir nguping dehem Sayyidina Ali. Wah, pergi rot modal. Wah, sionon kabeh. Subhanallah. Itu Sayyidina naon. Bahkan pernah Kangjeng Nabi anjeunana dikepung di satu naon rumah, ingin dibunuh. Sehingga orang-orang kafir siap untuk membunuh Nabi Muhammad, kepung di satu rumah. Tah dina naon? Dina deket panto, wah pemuda ahli pukul, ahli golok eta mah. Di mana Muhammad naon datang keluar siap naon pukul. Siap bunuh. Dina penteng di luhur aya di para teh bisi keluar jalan. Dikuring eta rumah teh Kangjeng Nabi sareng saha? Sareng Sayyidina Ali. Kemudian para pelajar sadayana saur saha? Saur Kangjeng wahai Ali, sanggup mengganti kematian kami. Siap. Kami ingin keluar.
keluar Kangjeng Nabi tuluy naon sina kanjeng si simut Kangjeng Nabi teh eta teh dianggek si Saha sina Ali barang naon keluar gini Al-Qur'an aya ningan mimbayni surah Yasin hikmah mimbayni aidihim karutana teh amil hal sadang bangsainu bahum lah adosen bari ngawurkeun naon taneuh taneuh teh sarare cuk naon cuk di luhur di para urang mah tunu nyape nya kade ulah sarare kabeh cuk nu nguriling imah teh urang ieu sami tunu nyape kade Muhammad si keluar ayeuna teh tah sampikeun karuna nu pantau we jago pukul jeung urang ieu sami tunu keluar Kanjeng Nabi akhir kemudian tuluy geus keluar budang kabehanana teh wah Muhammad kabur aya keneh cenah gitu wah mau siap ayeuna bunuh Muhammad ka kamar Muhammad ke disimut padahal disimut saha Sayyidina Ali bareng dibuka teh wah sieun eta punten ka mana si Ali nah nanyakeun ka kami wah rot modal werki ya Allah dan bisa dipakainya di mana tuh boga duit kena mobilnya katanya mau bayar ditagih konektor tapi kita mimbain aidihim boleh kan kode saya nama Qurannya jadi mana orang kana mobil umum boga pikir mayar eta we baca insyaallah teh konektor mana ge ka urang teh katempo urang nya tapi hari boga mah ulah doraka deh boga duit pake eta doraka lawan teu boga duit pek naon bahasa naon eta pernah Kang beula sakalinya konektor teh ngaliwat teh ka urang capaleun aya urang mana kieu ada tuh kafir ayat di 8 kafir Yahudi orang yang mengitikan bahwa Allah mempunyai putra itu ujar jadi Allah teh gaduh putra nama ujar hanya ayat Allah dipegang oleh Allah sendiri sedangkan ilmunya diujar sebagai putra adapun kekuasaan yang diberikan kepada malaikat tepakan kawasannya pendapat ini adalah gubahan dari kitab Taurat yang asli sebagaimana dijelaskan dalam surah atau apa jadi ngubah kitab Taurat Yahudi tanya wa qalatil yahudu ujairubnullah Yahudi ngomong bahwa ujar teh putra Gusti Allah padahal ujar teh sanes putra tapi hamba Allah apabila ada seorang yang mengitikan bahwa Allah itu ada di jihad atas tapi mengitikankan atas maknawi bukan atas naon atas sisi maka orang itu tidak termasuk kafir hanya disebut mukmin jahil fasik mukmin fasik dan bodoh ilmu istilah menyebutkan Allah itu ada di mana di atas kan, tapi atas lain atas naon atas sisi tapi atas maknawi atau Allah itu ada di mana di atas tapi menyebutkan Allah di atasnya bukan atas naon hisi tapi atas maknawi luhur martabak luhur naon kakawasaanna luhur ilmu ada sente terjadi naon-naon kan hukuman fasik atau termasuk mukmin naon jahil mukmin bodohnya ada orang sebutkan Allah ada di atas gitu nya selain bagaimana yang di atas itunya kalau ya bagaimana yang di atas kalau ngamanaan atas maknawi atau itu mata kupur ngalamun atas naon hisi atau sente mata kupur eta ada sente yalah orang sok aya upannya sok aya atau sente para di sadayana suruh kepala desa teh anjing wayahna urang kadauan ya wong kadauan dawan di luhur diana bakat kudu penting-penting ada sende aja buat Allah itu adanya bagaimana yang di atas itu
kalau menyebutkan bagian yang di atas istilahna teh atas naon maknawi teu jadi naon ngan lamun atas hiji matak naon ukur eta kados teh atas bahwa Allah itu ada di jihad atas tapi mengitikan atas maknawi bukan atas sisi. Maka orang-orang yang bodoh dan bila ada yang mengitikan bahwa Allah bersemayam di aras tapi kata arasnya realisasi pembekuan kata istiwa sebagaimana pendapat ulama salaf. Jadi upami sana teh ar-rahmanu al-istawa teh sana teh geus di mana teh Allah ar-rahmanu al-istawa geus bahasa kitu Allah teh aya nu istiwa di mana di aras pamana tehnya kalawan teu naon teu neka keur di aras ngaeta mengan sakadal naon-naon ada maca naonna humpul sacara eta teh jadi naon hadin teh ieu lamun urang maca Quran pan dina penjelasan mah dina terjemahna Allah teh anu semain di aras lain atau dibaca eta ngan urang mah teu nganekakeun aya di mana di aras ngan eta maca ayat maca naon terjemah teh jadi naon da Allah nurus samawati geuna eta teh kados teh Allah teh saya langit jeung bumi ngabasakeun gitu tapi teu nekakeun Allah dibikin dengan saya langit teh jadi naon karena teh berarti eta mah pendapat ulama teh anu dibutuhkeun teh kados teh Allahu ya'lamu bimuradihi dan tidak mengitikan bahwa Allah itu bertempat ini juga tidak termasuk kufur tuh hanya berdosa besar gitunya sebab ulama salaf membekukan ayat mutasabihat itu dalam bahasa Arabnya bukan bahasa terjemahna. Jadi kieu bertanya jadi upami naon upami istilahna teh naon dikumbahakeun dibaca terjemahna teu nekarkeun Allah di mana di naon di aras ngan bahasa terjemahna teu mata kumaha dosa atau teu ngalamun di bahasa Arab hungkul ar-rahmanu al-istawa nyangakeun kalau mana teu jadi naon eta kartu did qiyamu binafsi kebalikan sifat qiyamu binafsi adalah ihtiyaj artinya membutuhkan kepada tempat dan kepada yang mengadakan yang pasti did ini mustahil ada di naon di Allah jadi sajabana urang nekadkeun Allah kasifatan ku sifat naon qiyamu nafsi oge wajib nekadkeun lawana sifat qiyamu nafsihi mustahil Allah teh mika butuh kana tempat mustahil Allah teh mika butuh kanu naon anu ngayakeun nisbat antara qiyamu binafsi dengan did satu tidak memerlukan tempat dan tidak membutuhkan kepada yang mengadakan yaitu zat Allah ayeuna nisbatna qiyamu binafsi sareng naon didnya hiji tidak memerlukan tempat dan tidak membutuhkan kepada yang mengadakan sacing Allah mah teu ngabutuhkan tempat oge Allah mah teu mika butuh kanu ngayakeun. 2. Memerlukan tempat tapi tidak membutuhkan kepada yang mengadakan yaitu sifat Allah. Aya anu kumaha memerlukan tempat tapi teu ngabutuhkan mengayakeun seperti sifat Allah. Ting sifat naon sifat Allah eta memerlukan tempat tapi tidak membutuhkan sifat Allah ngabutuhkeun tempat teu tapi ngabutuhkeun kanu naon kanu ngayakeun arti teh tinggal sok memerlukan tempat tapi tidak membutuhkan kepada yang mengadakan yaitu sifat Allah membutuhkan tempat dina naon dan tapi teu ngabutuhkeun kanu ngayakeun sareng ngayakeun Allah eta ya dah ya arti teh kata neng jadi ngabutuhkeun kana tempat tapi teu ngabutuhkeun kanu ngayakeun seperti sifat Allah mah ngabutuhkeun kana tempat dina naon dina ada sabab antara dat sifat moal naon moal papisah ngan teu ngabutuhkeun kanu ngayakeun Allah ngabutuhkeun kanu ngayakeun teu aya ados teh seperti tah
Tilu, membutuhkan kepada yang mengadakan dan membutuhkan tempat dan tempatnya tidak pasti. Membutuhkan kepada mengadakan, membutuhkan tempat, tapi tempatnya tidak pasti. Saha? Mahal. Ting orang membutuhkan tempat, membutuhkan ngayakeun, ngan teu pasti tempatnya. Terkadang sakapeung dina kor sakapeung, di handap sakapeung, di kobong sakapeung, di mana. Ya Allah teh tah itu ngabutuhkeun kana tempat, ngabutuhkeun kanu ngayakeun ngan naon teu pugu naon tertentu tempatnya. Terkadang orang di kobong, terkadang orang di masjid, terkadang orang di warung, terkadang orang di tempat di nunaona sajena deui. Terakhir, 4, membutuhkan yang mengadakan, membutuhkan tempat pastinya itu sifat makhluk. Membutuhkan yang mengadakan, membutuhkan tempat pastinya itu sifat naon, sifat makhluk. Ting sifatna ngabutuhkan karena naon? Karena tempat. Ngabutuhkan ngayakeun, ngayakeun ya. Kados sifat makhluk ngabutuhkeun karena dat makhluk jadi tehnya ngabutuhkeun kanu ngayakeun ka saha? Ka Allah Subhanahu wa taala. Urang teh butuh ka Gusti Allah. Wallahu a'lam. Baru mandi.